Anjir si Denny ngumumkeun urut deh. Tah buktina. Wah, parah wajib dibales atuh ieu mah euy. Kurang boga akal. Akan tak kelek aing. Udah kanen kelek aing. Lebok tas si Joni aing. Wah, kumaha meunang euy? Win strike dong. Nah, itu juga tuh arudu dia teh. Sarang. Iya, den aya jatah sabatang bit ka mani. Ah. Nuhun atuh ari kitu mah. Singet ah. Cikgang, ya rasanya juga kayak campur di kotak. Boga dosa naon urang ngamalan teh? Kitu ka urang euy. Iya. Tulah ka babaturan teh. Rasakeun tah magnum oplosan. Jernah maju tuluy. Ngelag, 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 uy, ngelag. Anjir, ngelag, uy. Di pareuman, spotna. TV. Haha, mampu. Juri kaya, Pak. Ini mah Edge ya, tuh dah. Ayo, nunggu sana aja, eh, kerusuh hujan kia. Jualan parahu, Den. Jualan parahu atau-atau lain? Lain, Den, parahu biasa nusup dipakai mun banjir. Wah, anjir, kalau nggak minta saran ke mana? Karena on, oi, banget karusut gitu, jika nanti kebagian BRT. Eh, sok bener wae, ini dia mah. Cika tuh, bagi udah sama tang mah. Menta, melihat tuh, biasa nggak sok kas, bon kabi Elis. Oh, tutup kene, tingkah mana? Buru atuh udah ganteng. Mual ah, bisa temahi kerusup. Pik, hayu jeung urang, ulah jeung si Deni bisa ka babawa jeung si Deni mah. Jadi ai sing ka babawa palit geus mah. Mana wani ka urang? Teu wani kunaon. Oke, poin. Hei, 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 geus atuh. Kalau kuan teh kosbolon pisan tira ku hiji awewe kada gelut. Sok atuh jeung urang jadi wasit. Siap, Dek. Ladies and gentlemen, please welcome di sudut merah kita ada saudara Taomik Supoco dan sudut penentang kita, saudara Adam Lalana. Pokoknya mah, saksikanlah pertarungan. Pokoknya mah, saksikanlah. Nyah, ini. Ah, babi. Sorry. Mana siap? Siap. Yakin siap? Siap. Siap. Oke. Okay. Bye! Konci atuh, eh, balik atuh si anjir. Cil, kan di rame ya? Wah, rame, oi, lip bulan. Konci, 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 kemana si bujing teh, eh?
siapa itu ah? Siapa mana gitu wae. Kaci bodas mulai opan, moal gagal ke lauk Subang. Hati nyeri sesebelakan. Ditinggal kawin pas kersayang sayang. Ah, nyingga sejauh bikin emosi dia mah. Tidak kena, tidak kena. Hatiku gembira, riang tak terkira. Melihat si Eta, benget nana langsa. Oh, mamam. Ayo, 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 ayo. Kak, selada kok. Maaf, itu emosi pun. Haram jadah si anjing. Tama. Win. Ya yakun ge mah. Kan bae. Kalau mah. Celi di mana wi. Kan bae teh teh hitung pengobatan jerawat. Aduh, hui jeung kopi sigana ngeuna. Mana kan? Ya hui hui hui. Kopi mana tadi kopi? Kopi nah tuh kopi nah tadi. Bisa. Ah, sok-sok we lah dah harus segera aruyuk ka ah. Nikmat sia den kopi. Kopi. Kopi, ye peng kopi na peng. Kopi. Kopi. Rewel mah tong maka ah, tong maka. Kopi. Sok-sok segera aruyuk. Rasanya ah mantap. Nikmat. Sudah. Emosi, enjoy your life. Urang ieu duit pamere teh si bucing. Bameulan tuh bau nage, bau cacing. Pasti mana duit pamangihnya? Heeh, bau nama bau cacing, tapi can percaya urang mah ieu duit maneh. Urang tanya geranya. Tuh, Pak Insinyur, tadi lagrangnya tina celana abi. Tuh ungeuknya, benar berarti si urang. Eta mah den bieu kumaha diusikeun? Geus kieu ayeuna mah, lamun ditukangan duit ieu aya gambar penari Lego jeung Taman Nasional Komodo, berarti ieu duit urang, heuh. Tuh, berarti ieu duit urang. Oh, heeh bener duit maneh den euy. Nikmat euy nuhun Gusti ah akhir sukses suksesna sukses pagawean loba keur ngurus sawah sakotak tanah 200 tumbak yeay wah lain gawe kalau bang hayal sora-sori sorangan kau sero mun atuh bos ngarusak hayalan batur nya urang keur ngahayal jadi jelema beunghar budak teh ari hayang beunghar teu cukup ku ngalamun gawe ngadoa sing getol eta nu bener. Nah, ini hati urang. Kaget maneh ka karahapal. Ah, kira aku ketang kabeneran paling oge eta mah.
terserah mana, itu percaya mah. Gus gawe deui ka itu. Wah, saktinya anjeun. Pikan tes deui bos. Kalong, kalong naon nu jago main bal? Kalong ga Messi, ya Ronaldo. Bener. Mun iya ya, make baju enjel mah, make dudukul yang itu petani. Naon? Bebegi eta mah. Pintar ningan. Cik mun iya, presiden kahiji negara Indonesia saha? Insinyur Soekarno. Ari presiden negara Korea Utara aya saha? Kim Jong Un. Bener euy, da mirip jeung bos. Mirip lah manana? Mirip jeung bos, kana ukarangan hungkul. Wah, jadi sabar aja itu ya motor teh. 50. Nah, 50 juta. 60 juta kurang dibeli. Ya, saya naik duit mah. Tambah 10 juta kan beli sebelah. Coba dulu mah. Mending dihitung lawan. Ini cobaan. Hitung, cobaan. Halus nama itu. Halus nama cobaan. Itu mah, kemarin kan dulu. Astagfirullahaladzim, mau hitung lah. Gak ada salah. Astagfirullahaladzim, Iwan. Halus. Kamu banyak? Siap, siap. Siap, siap. Ayo, lah. Ayo, teh. Ayo, tuh. Ah, makanya. Mana, mana, mana. Den, kira, Den. Nah, nah, tuh. Mirip si galak, kuy. Galang dia, galak. Galangan runduk. Lain, gak tangan, lain, kuy. Mirip si Satria. Satria mana? Satria Pajaringan. Tidak ada motor, emang. Eh, tuh, rimanek, teh. Nah, tuh. Banyak, kamu ngerana. Nah, ngerana anak siapa juga menang. Nah, ini.